Mang Sadayana dulur-dulur. Aya pangestu ulah. Aisa dirana mah. Mujuh euy. Anu, naik sami-sami da mah ulah. Kade dihareup aya Pak Alit. Aya Pak Alit di Polda. Di Polda ulah bebeja uing dek ngabega. Moal, arek bebeja mah nyumbang masjid bae. Heeh. Elah. Yang patokan mah kitu dah. Ari jeung sorenan geuna. Heeh. Kandenan, kandenan. Hirup di dunia mah ulah kenatnya ikhtiar. Diwajibkeun ikhtiar. Muntung tutunya sia. Kandenan, kandenan. Nu awon mah perlu disinglah. Tah, nu macak ulah boga pamajikan ka nu ararawon teh kitu. Kudu disinglar nu awon mah. Iya. Tak itu ayah dengekeun. Cingkep leuk deuleuan aya. Ayah suka. Tapi ayah papatah urang Inggris kata-kata mutiara na. It's not the song but the singer behind the song. Jadi hartina teh meureunan lain sorana wungkul nu kudu alus. Lain kata-kata na wungkul nu kudu hade sane. Tapi akhlak nu nyanyi na. Oh, kalakuan nu nyanyi na. Da loba ayeuna mah. Seueur kumaha kulan? Artis ongko. Oh, nyanyi na alus, acting na hade sora. Tapi dibui karena narkoba. Lebar ban. Lebar kungaran. Naudubillah summa naudubillah. Eh? It's not the gun but the man behind the gun. Apa artinya? Jadi lain bedilna nu kudu canggih tetapi akhlak nu nyekel bedilna. Kadang-kadang dibere bedil dibake ngagarong ayeuna mah. Lebar pan. Da genah atuh kata-kata sinen sorana ngeunah atuh geura sok sakali deui. Gumelar di pawangan da geni heueuh ulah rek mah gadah nyieun kasayan di dunya urang umbaran
cekek kuae kuae insiden gitu. Nah sia tadi guma kata-kata nabil gumelar di pawenangan ularek aing-aingan terus ulah nyieun ka awonan nyiniran ka aing pan aing teh ngabegal teh tersinggung gua mempenghirup sete. Muni dibeakeun ku sorangan eta mawa deuli tukang kendangna asli. Heeh. Ti mimiti ngigeul pongawa nepi ka satriaan nepi ka ngigeul dorna. Kulantere kendangna ge leutik abong wujudna leutik sama. Naha teu meunang? Lain teu meunang bleguk. Coba eta sora deui. Ayo batur aya kreasi anyar teh meuni ulah. Ari aya kamajuan teh. Ayo batur aya kreasi inovasi nu alal anyar teh bararaeun abong kana kapiheulaan kreasi. Bararaeun aya kamajuan teh kitu saririk. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere hungkul eta teh luar tina tetekon. Wah, ngagugu wae tetekon naon. Urang teh kudu kolaborasi. Kolaborasi. Peningkatan. Ayo nama jaman kolaborasi. Menehna ngomong luar tina cecekon, luar tina cecekon. Nama hula ya sound system. Lawa. Memran gebeh dia. Batu merak gebeh dia. Apan cikolot oge bahula kudu nginung. Ka waktu mi bapak ka jaman. Harti na teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi. Ulah ngigelan calung wae acuh ngigelan jaman sakali-kali. Lain eta. Ai kana seni resep siapa. Hayang jadi naon cita-cita maneh? Hayang jadi dalang. Hayang beunghar tina ngadalang.
Aisinena hayang make nunung. Aisinen hayang nu hade sia mah tapi sorak kitu da. Ye dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleuh sorana ulah ngagebleg kitu menyat jadi dalang sorana leutik. Kumaha aing we acuk. Anu penting mah payu ngartieun jelemana. Nah, sia teh meureundang ngagebleg sora wayang. Apaan aing nu kaula mah? Teu bisa digentian ku nu sejen. Aya budak sunatan, aya bapa nanu kaul. Sabab kaul malah muntah dilaksanakan sok jadi mamala. Aya anu di sunatan bapa nak kaul hayang dipangdalangkan kukuring. Eta budak tecager di sunatan anak. Dan cacarekan dia kalah ngagedean bobogaan anak dia. Itu dilaksanakan dia dipangkaul kumane ngagedean naunana. Mamasna pandi sunatan ngagedean mamasna dia. Nah lagi lemana ngagedean. Lain bareuh ku penyakit. Lain pandai umur 3 tahun di sunatan anak. Tak, iya mah pas umur 30 tahun di teang deui jadi gede acuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah pangeran mamurah asi dijabah nepi kana taneuh tabobogaanana. Manjangan lain suku nu monokan goblok teh. Aduh ampun lain ai maneh teh bener teh cita-cita hayang jadi dalang ye. Oh bareto hidup. Loba panggilan ka maneh? Minang dipanggil ka kantor polisi. Ngadalang? Lain, masih mau ke radio. Ampun. Kudu mode ke ye. Eut ceuk raja teh. Eut ya. Patih ka di kahareup. Tah sorana kitu. Tuluy patina teh baeuleun pan beda cicing maneh. Aut. Hahaha. Patih ka dieu ka hareup. Kaula nun Gusti. Aya pikeur saeun naon? Tuh da ngagebleg. Bae atuh nu penting mah. Loba we nu manggil kae. Cicing sia. Kumaha ngadalang ieu caritana naon? Lakon Bang-Bang Narayana. Tuduh kasep anak ibu kadia Raden Gatot Kaca Kapayun. Nah Bang-Bang Ra naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca. Mai cukup maing we lah. Ai Bang-Bang Narayana teh teteh naon? Teteh Bang-Bang Narayana teh panu dewana teh keur ngora. Kresna keur ngora, goblok. Mun mah da aing mah yang panu. Teteh ka Citra Yuda teh lanceuk teteh. Coba. Ai Citra Yuda teh duluyna Roy Martin. Duh, ampun. Dede teuing kasep Gatot Kaca Kapayun anaking. Saha teh? Arimi. Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sadeu nu geuring? Gatot Kaca anjing nya kana atuh. Oh, sok tong ambek goblok atuh sia teh.
Ayah dalang gede amak. Atuh gede-gede amak diburu hantu aing mah. Ibu teh kasep dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna mualami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka ciater ibu teh kayak. Manya goblok dina jaman arime aya ciater. Ah, sia-sia. Baheula ayeuna wae ciater teh teu baheula ge aya ciater. Naon ciater teh? Ciater geuning mobil aya dihirupan teh sok di ciater heula. Setater anjing nu kitu mah. Aya naon deui ibu mah ka ciater teh. Aduh, kasep ibu teh sabenerna mah araratel dek ngeum di ditu. Iya. Wah. Sahata purba kesa teteh. Purba kesa teteh teh adina arimi. Kitu. Acok. Ai ku kupingan teh bade ka ciater. Bener, bener purba kesa. Coba depi ka ngegebleg kitu. Anter wayahna hayang pangijeng pilot. Ya. Ngan wayahna purba kesa bejakeun ka Agus Lioban pang eta keun heula kitu bana eueuh sabeulah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh, mang. Wah, mang lah aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup. Aceuk. Da geus tengah peuting eta. Tobat. Duh. Aduh, tobat teuing purba kesa geuning itup salaki kaula ka Kang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping. Harimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kumaha aing mah anjing atuh cecek. Tobat. Menang tentang pipiluan cicing ku main degekeun ieu lalakon aing rame ieu ulah lalawara. Ieu teh arimi mimitina bedrip arimi teh lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Ieu goblok. Tobat teuing. Aduh, geuningan Arjuna ka dieu itu bagea rayi. Kaulanun acok. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi, Sagga Gebleng, sorana kitu. Kakang Semar, kadieu Kakang Semar. Aduh ayana, ujang. Ujang, kadarieu deuleuh itu geuning. Aduh, geuning si Cepot kadieu Kakang Semar. Jang, kahareup deuleuh jang. Saha teteh? Semar, anjing, nengkeun. Aduh, aduh, aduh. Hei, celalakun, oi. Saha teteh? Si Cepot, anjing, nengkeun. Aduh, acuh aya si robot, aduh. Alah, dawala, kadieu dawala. Alah, aya naon, ha. Nah, saha teh? Dawala. Garing, kadieu garing. Aduh, aya naon, anjing. Saha? Si garing. Coba. Aduh, coba tinggal yang kita tenaun menyerang agak itu. Aduh, dunungan ini lumayan ganas. Ya, ganas orang yang si madu. Coba. Ya, rame. Ente, goblok terame, tete. Aduh. Kulantaran iya cek bapak hajat terame, iya lalah konteh orang tamat kene dugi kadia pala wargi. Kaulah teh sanes tesono ka palawargi teh nanging ieu aduh bapa hajatna nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Iya. Yeah. Mana minangkan hajatnya? Apun teh da, nembe dipanyer 2 juta abi teh.
bade ge bantu sesana. Da ngawayangna kitu tamat wayah manana we dipotong. Wah, panayakan wayahna we, panayakan dihiras deui wae. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kira na tah urang? Waduh. Duh. Aya bahan cilaka sia teh jadi. Wah, lapor atuh. Hei naon? Wah, aya naon ieu Gusti nu saleresna kitu maksudna mah? Oh, biasa pan urang teh dek usaha. Oh, kana kitu teh. Disangka mana jadi juru basana? Ya, da babarengan unggal poe beuki-beuki ngarti. Oh, engkelan tenang dah, ya kena waktu. Tu ngartiun sia teh mah euy. Ngarti sama poe. Moal, moal, moal diganggu. Sok we maneh ti heula. Bener eta oge ngan ulah ayeuna. Nya kana isuk da aya isuk atuh, teu bisa diayeunakeun eta mah. Aduh, lain aduh. Oh, oke, okay. Kekus panen. Dah ayo nama karek, oke okay, ceb tu. Oh, eta mangus dibikon ke batur, kekus ayah deh mana dibikon ke mana? Naon jadi maksudnya? Ah, gitu eh, ni mah. Ting bener, ting tu. Ayo mana Syaha ngaranja tu? Syaha? Oh, Alit. Lain. Oh lain ini namis lek. Syaha ngaran mana teh? Pilot. Pilot. Oh lain. Hasan. Eta Barjan, Apih Barjan. Lain. Lioban. Robot. Saha tu? Sing mentak kode na we kumaha tu? Begadang jangan. Oh, Roma. Ngarana teh Oma. Oh, nya, cekai ngoge Oma. Kapangina teh tina lagu, kapangina teh. Oh, Oma. Lagu bagadang. Urang mana maneh teh? Mana maneh teh? Hah? Oh, Cikampek. Mana? Di mana? Oh, Bogor. Urang Jabong. Jabong. Haniwung Jamelaer Urang Sampi Layung Group Lain Lain Wayang Wanaya Wanaya Lain Cici Sangkurileung Manya siangaran lemur Cici Sangkurileung Siapa cuman tak kode deh Wati mana-mana lemur teh Thank you.
Kapan Bandung telaga di mana di Bandung na? Di mana di Bandung na? Oh, Banjaran. Daya Kolot. Ujung Berung. Cicadas. Geger Kalong. Purwakarta. Nah, saya tenanggol. Di mana di Bandung nanya? Di Daya Kolot lah. Ciparai, Kiara Condong, caket Bapak Haji Sidik. Ini caku lagu Dewa tuh. Boronong ke Majalaya. Kukat kukut kena naon mana cara siap teh? Hah? Oh, roti. Kukut babu. Oh, manuk. Manuk naon? Anu sok dikukut kumana teh? Manuk naon naroba manuk cek atu. Iya, anis. Hah? Bincarung. Toed. Sayaran. Oh iya. Jalak. Kabas, kabas nama Walen. Oh, walet. Eta di sadana meureun piur kututut munuk naon teh? Cangkurileung. Manyar. Piit. Dikukur, titiran, buuk, gajah. Oh, ini kalian manuk gajah apa pengen hese. Jauh-jauh. Alah, ketipu siya kuaing. Gening bisa, goblok siya. Gening bisa siya teh. Puas siya kataripu kuaing. Oh. Alah. Poek ka tukang nanti itu. Teu aya sasaha pengen jembling. Duh, padahal genah wayah geus ngigal duh. Lain naon maksudna? Lain aing ngigal mun eueuh nu ngendangan. Sakitu kenang beberebetan. Tah, eta mah genah ka dengge. Aduh, genah nuna. Aduh. Alah, nimat. Aduh. Alah, tos aya sape mah. Aduh. Eta sora sinen pikeun ngalakeunna kitu. Nah, Aisha. Hei. Genaheun euy. Kenang mun ngabrebet kitu.
Coba dah tadi sada. Nah, saya teh sorak teh gede-gede tuing. Pajar kece gede, jadi si budak. Rombongan ti mana itu kendang dan lebih keramai ke? Berlin Group cete, eh? Berlin Group. Robot? Berlin. Urang mana cete robot teh? I. Aiyah budak na nakar seta. Hah? Geus diuk diuk, eh? Diuk. Mun geus panen mah dibere ku aing. Tenang we. Ya, da teu nyambung sia teh mah. Kumaha kadengena? Heh. Sia, budak naker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya ateuing. Naon sia teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblok? Keun atuh cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bae katuturkeun kurang ge. Lain bapana maos sia nu budeg. Doakeun ku urang. Bapana cing ditampi iman Islamna. Ceuh si Haji. Eueuh nu maot goblok. Panyawatna naon? Ih. Parah pisan euy. Parah. Wa teu mungkin sia tina rorombeuhan maot. Ya, ka mana ye karep? Cigana aing babarengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu tebese 3 bulan ne deuleu. Heeh. Nya. Kaping sabaraha? Naon? 40-na. Aduh, teu maot goblok. Watu lami kene 18 dinten deui mah. Eueuh nu maot goblok. Nya cing sabar e atuh mudah-mudahan tuang ramana cing ditampi iman Islamna. Ajik. Kabeda-beda teuing sateu budak teh. Keun bae na make dijengjeurikan sagala. Gare hampang ka ituna anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Ajig, ajig. Tah kitu amin kitu. Wah, parah, parah. Pangulikeun udu jig. Sabara batang? Kadenge, kadenge. Mun kana pi duiteun ngadenge si goblok. Siang ngiga naon itu papatong ni gede sugan aing ngiga sate gadek ka jonjonan teu aduh lain goong jatuh aja bubaturan hiya jaraga kedah dijaga singa dek ngaji baraka leueur teu beunang euy. Disangka bene aing aduh. Ampun. Oh my god.
dinten iya orang kudu operasi. Wah, ieu geus kosong hakaneun ieu. Mangga ning anak uing nagih ieu teh cenah hayang HP. HP, HP wae sia susah teu nyieun wae sia teh. Geuning di Cipatat loba ngagarantung barodas. Tape, goblok teu mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca tama cape. Ai cape mah sok disambel. Cabe tama. Cabe mah sok dibose. Beca tama. Sece. Ai beca mah anak buah urang. Ih. Tong diomongkeun teh mah. Aduh. Kieu ieu. Kumaha? Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nya eta kanu kena musibah teh ku tsunami. Iya, iya, iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. Da urang ayeuna megat. Api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaan? Paksa. Kumaha lamun ngalawan? Gelut. Kumaha lamun eleh? Kabur. Atuh moal nya atuh. Wayahna. Da urang mah usahana tinu kieu. Oh, da kumaha atuh naon deui urang usaha gerepek? Heeh. Tapi ulah teh teh kalakuan kitu teh haram. Wah, munafik sia mah geuning dibere rejekina mah dihakan. Ari lapar. Duh, meni geuleuh ka sia aing. Ngebon teu nyawa henteu aya nu mere nya dihakan atuh. Heuh, apan eta teh ladang ngabega. Ah, teu nyaho da aing mah pamere. Da pamere pek ulah ka hayang mah ulah ladang tinu kitu. Jelema ini sajauh-jauh dipegat ku urang teh teh doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan ka unggal imah keur harare es cokot. Hartana. Apaan eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Eta mah nyokot tina bongo. Sok, da doraka urang ngabegal mah. Doraka sia teteh sarua ngabangsat ngaranna. Ngabangsat beleguk teteh. Sia tina kamina-mina teuing. Ngomong ka mana karep sia teh. Nah, make ka mana karep. Make jeung kudu maok anu keur hees lain kitu carana. Doraka teteh dulu. Doraka. Sarua jeung maneh ngabega ulah teteh. Heuh, kumaha atuh sangkan eta? Kieu ye carana. Pan loba warung. Heeh. Tak usa urang boga warung teh bawa ngomong. Bawa ngobrol kan urada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan eta mah lain ngabok lain ngap naon lain maok eta mah nyokot kanu keur bongo sariwana goblok salah kabeh oge lalampahan teh salah teh kalakuan kitu teh. Kumaha atuh?
neangan nuhajat. Nuhajat rik nangga puayang cokotan pamanyerna. Tong ditepikeun ka dalang mah. Tah geuning eta. Gampang usaha teh. Tapi kau lu baraleki. Gampang Junet. Iya. Kunaon bapak aing ngeluk? Luka teuing. Asukan aing mangi suung. Nuhun agan. Ah, nanaonan agan teh antu kikian teh mah. Kieu jempe sia jempe. Aya kejadian naon bener nangka? Badranaya. Aeh, sori we. Lurah Semar kuda Australia. Kuda Pawana. Aeh, heuh. Di mana wae juragan teh tuh? Wah, biasa nagihan we. Jempeng sih jempeng. Ayah kejadian naon atau bapak bendera hitam putih di tenggelan buta lawan atau lawan lain kerang kedut terhirup teh. Jangan diem saja kalau dipukulin sekali-kali atau lawan bandar nangka. Nah are uluk. Aduh, edan sia. Siksa. Nah, kalakuan teh sia teh. Siksa jalma kitu mah. Agar wara siksa. Eh, paham bura. Kalunya dihantem siksa. Sia teh ka bapa teh ngalunyak tiba heula. Aduh aya anuk. Yeah, bapak, kawas ka anak tere we ka uing teh. Sia teh ngahina ka aing. Bapak, kawas ka Allah ilaha illallah itu si goblok. Curing sia. Hei, jelema. Sia teh. Sia da cacing. Ya lemak. Naon budak nyalukan indung nak itu. Ma we. Lah naon si lain lain. Ah nyao. Kadieu geura euy aya sora nu ngajelengeng. Sada sora raket. Boa-boa dileu euy. Moal kitu timba ka dia datang. Naon a? Dengekeun di sia aya sora naon leu? Ya lemah. Tah, kadenge teu. Heeh. Sada kopi. Ah, tong bodor sih mun teu nyari. Oh, jadi ketahuan pacaran lagi sama si ayah tegak blok dodol. Nah, yang syaripan goblok. Nya ah teuing ah. Ieu meureun bayi kurang gigi teh nu kieu. Lain kurang gigi kurang ajar. Lain bangsa naon ka nu kieu? Bisa jadi euy. Bangsa Kalijati meureun. Lain bangsa atuh eta mah urang meureun. Lain ieu teh makhluk naon karadieu.
nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah? Alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna yeuh. Sugan teh dewek we dawalan goreng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana nya? Dek neangan salon. Naon? Hayang dikriting. Naon? Rasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku hayang dikriting. Hayang diboroman buuk. Hayang mode ABG. Alah, karunya deuleu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng sareng saagami. Leres salira agama Islam. Leres, leres kulan. Aye kitu. Ah rada teu percaya. Nah, maya Islam make iket. Aingnya mah agama Islam mana teh kudu make jilbab. Pugu da awewe. Acung make-make gamis acung. Nya. Manya lalaki make gamis. Nyaho. Gamis mah ku pakena ku awewe sok nu pake nyepah. Gamir acung teh mah sia goblok. Nya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu kajawa. Gemul heueuh tamu atuh. Gemul mah di dinya karereun haniwung. Gemor, goblok. Sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teh teh digemor. Si goblok di gemol. Gemol mah para dijualan. Mol atuh teh mah. Iya. Tanyakeun ah, tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sih? Ngaran urang? Heeh. Wah, panjang. Raden Cecep Kuta Direja Detnawati Noglun Cakokonangan Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Merauke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Gitu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga uing ngalukana Cece. Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam mana? Ya heeh. Sing hayang salat sok di mana mana? Lamun mana bener agama Islam? Mana salat sok di mana? Di gereja. Tapi heeh bener. Masjid belegung. Nya aing ge nyaho di masjid. Sia. Manehna nyebut heueuh geuning, maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunan katulah. Agak lain katulah Katolik meureun sia teh. Maneh agama naon? Islam. Cing, lamun bener si leing agama Islam. Diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jemilaan lu. Saya ditanya geun. Rukun Islam teh aya 5. 1 syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji mun kawasa di jalanna. Akur jeung manehnya. Genep dek mah. Ah, lain Islam atuh. Kaieu agama sesat.
Boa-boa mana anu ngaku nabi paling akhir? Ahmad Syadet. Ya, Ahmad Pegek Malaysia. Agama anu ngaku pang akhirna. Maka yang rukun Islam aya genep. Naon hiji-hiji nasya? Oh, syahadat, sholat, zakat, puasa, lima munga haji, mun kawasa di jalana. Ay kagenep. Balik deui titu teh ka dieu. Narek ngajedog di ditu, imah teu boga, baraya teu boga, balik deui. Hoohnya. Alah. Tong nyiksa maneh, maneh teh gawe teu boga di Arab, mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deh ka imah di dia pan syaur nabi ge kitu rumahku adalah surgaku. Tapi ho oh nah itu tercatatnya. Tapi dah bener teteh. Ai itu agama naon? Sarua Islam. Ai rukun Islam 7. Ai. Nah jadi laliur kieu ai. Tapi balalender. Nah, make 7 sia teh. Balikna, make kapal. Narek lempang ti tu, paeh atuh mun ti lalap di laut oge. Tapi heueuh, aduh Gusti. Peh, maneh dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal. Dah lempang memburin orang yang mau nepi-nepi. Syok. Syaralah tapi bener. Waduh bener tauhid jadi namanya. Tauhid jadi bisa jadi ya jelas mati ke senganyang kapai pakai to. Aing mah lain geus pake pake tau deui geus nganyang ka lioban. Paingan bana radial. Aduh. Lamun kitu mah tiasa panginten 8. Naon? Rukun Islam teh. Tong ngaleuwihan dengan 77-na. Oh, da geuning 5 geuning asli na mah. Tapi di leuwihan ku mana jadi bener oge oh, teh. Jadi bener oge. Tah ieu jelema nu lumpuh Yuni nya geus. Iya. Anu luak leong pamadeganana geuning. Henteu istiqomah. Aduh, bener oi. Iya. Ai ka 8 cing sileung naon? Dahar. Pek. Sabab lamun urang teu dahar da pae atuh. Syok, dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar. Lang layoseun meureun urang teh ngaja papang. Salapan. Naon? Nginum. Naha lamun geus dahar teh kudu melak nanti koro. Tapi heueuh eta aduh ampun. Sepuluh. Naon? Sare. Sok narek nyaring wae urang teh. Sabab aya beurang aya peuting ban. Tap jaku kitu na mah. Ku balalener tapi salah ieu. Ayo mana rek nama handi 11 naon nyaring menya sare wae tuh da bener pisan aduh agama naon ye jelema ye duh ya kaharti tauhidna euy duh kaje kerta kaharti cenah 12 naon jeung ngising nah adek dahar wae ngeun goblok ya. Naon sia teh
dek nyokot harta kekayaan teh ya? Lain. Aing tengeunah. Tengeunah naon? Pamedegan aing sia dileuwihan ku sia. Dulur aing tadi bebeja ka aing. Cenah rukun Islam aya genep ceuk sia. Sia teh ngaruksak akidah. Heh. Cing salamet silaing ku ayana agama. Ayana silaing dek neungeulan dewek eta teh hartina silaing teh dikusyrukeun. Aing mah teu suka rukun Islam aya genep. Anu sabenerna sabaraya kahayang sia atuh. Kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13. Sia nu podaraneun aing mah. Bina-bina teuing sia teh. 5 goblok. Ah, teu bisa. Tuh berarti sia nu lain mah. Sia nu kudu dipodaran. Sia meureunnya nu ngaku nabi akhir teh. Sodet-sodet teh maneh lain. Sodet-sadet meureun sia. Heeh. What? Aduh, usik sia. Hayo. Kabengkek sora sia-sia sok. Hayo. Deh, aya kitu gerakan timbangan teh euy. Hebat euy. Nepi kangen sakilat ngabubutkeun aing. Kitu. Woi. Sok sia. Tah, alah anjir. Woi. Luar biasa. Teu kaciri eta gerakan euy. Tah, euy. Tah. Yeuh, anjir. Geus kitu urang ditu elmuna. Eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong teh. Lineuk tapi lingas. Nu alus pisan mah gerakan ajul gedang. Atuh eta mah kedah sareng pun bojo eta mah. Cing menta gerakan nu aneh naon? Hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug. Kumaha teh teh gerakan gunung rugrug teh? Tina dipan teh ngagulutuk ka handap. Telesot-lesot. Kugurentelan we. Atawa gerakan tumpur udes. Geus gogoleran teh paehan eh. Ka mana we karat sia mah. Hebat gitu eta gerakan. Tuh ya. Wala. Ta. Ya Allah. Tuh we ha. Abdi ya tuh we. Ba. Ini atuh. Aduh, ngeuna euy. Deg deungeul aing mah kana aing teu ngejat ka dieu. Aduh, wit tahan. Duh, up. Aduh. Goblok teh bibir aing dibodol. Jeung butik kotok dieu jing. Alah. What up? Ya kutuk. Hey, tuh. Wait ya up. Anjir. What ya? Aduh. Ih, what up? Aduh. Nah, saya tengah jangan duit aing wae. Nah, itu lain ditaki saya teh. What ya? Anjing. Ya up. Tak ya up. Wah, ya tak sang ya ter. Ter.
Iya. Aduh. Alah. Alah. Aduh. Alah. Aduh, aing macam ni kedua biwir ke skandal tu nyeri aja gala. Aduh. Aduh. Tuh kejadian spektakuler mah. Naon? Naja ka deuleu. Juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh, tanaga jerona luar biasa. Muning rarakitan kuda papasangan. Kakaraeun juragan Gatot Kaca oge Bang Ulil. Naon? Mangih musuh sok kitu buratna. Aneh henteu lamun neungeut ka jauhan, dadeg mah aneh atuh. Ajianana teh leuk kilat bajra. Saha teh tu itu satria? Aye Gatot Kaca. Pancabraja. Eta mah teu ngeulanana atuh teu ditu teh kilat bajra. Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berbobot. Runtuh, runtuh. Ku ajianana lain aya nu warga gaji ulah ditu. Terus tah para prajurit anu mawa itu nu mawa kareta mararong kabeh cinggeuleuneung eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guruna mah eta tah Gatot Kaca cenah guruna teh eta anu panjang irungna tuh itu satria cenah nu diikat guruna teh tah di dieu urang naekeun bendera urang kumaha silain jeung dewek urang diadu. Urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen. Supaya jelema teh sarareun jeung dararepa. Supaya serab nempo aing ge. Eungeul ti kajauhan teh silain teh ngejoprak api-api. Ceuk dewek teh pancabraja. Dah. Curalit silain kekerepengan. Keun bae di jeblok oge abeh jiga. Keun bae da loba sabun. Si lain ka dewek kitu. Dewek kilat bajra si lain pancabraja. Cebrod ka dewek kusak. Kekerepengan cing jiga. Ayeuna Allah pira ku panisuk balik. Jadi sok hada meureun pasal teh kudu aya pasal. Kudu aya sabab. Sababna mah si lain kadupak, ngamek, atawa majeg. Kadupak atuh heuh. Sok ayeuna siap. Nah, acan ngamek. Geus mimiti, la ilaha illallah. Otak nepi kaki itu sia. Komo lamun dititah dagang ban dibikeunan mun ka batur ieu mah. Kadupak sia ngamek. Aing molot sok ge ngamek. Teu nyebut naon ka aing. Eh,
Naon sia dudupak sia pegek? Nah euy nepi kana hate cem euy. Lain ni wara deui teh mah nyaan euy ah. Hayu kana wujud mah. Notorogan sia teh ngadon ngadupak eta teh jalan teh lega. Kajabat sia teh nyeun pasal ka aing. Naon maksudna ngadupak ka aing? Lain ngadupak goblok meureun kadupak. Nah nepi ka tengah hampura ka aing. Hampura we pina sakitu. Oh aya hampura mah teh nya teu naon. Wah, teu cios deui wae. Otakna si eta ka bina-binanya euy. Hese dipake ngala duit ampun. Hese dibawa jadi barat. Tong hampura atuh moal prak mun belegung. Oh tengah hampura henteu. Nyaan sia ngajak gelut teh ka aing. Paduli sa bapa aing mah deuleu. Eta nu bejakeun sa bapa nama. Ada mangana neungeuna nyaan ka aing. Heeh. Sia teh nyaan teh. Boga ajian naon sia teh ngajago kitu teh ka aing. Yah. Nyat sampah sia kana ilmu aing. Aing teh deuleu boga ajian kilat braja. Kilat braja. Cetek pansa beraja kilat bajra deuleuh nya aja teh rasakeun sia kurajar kilat bajra ya Allah tangke siling mah cing leuwih ti aing. Wah memang karasa karasa ku kaula eta ajian tapi rasakeun kilat bajra waduh sok sia maruk kana kilat bajra hiji-hiji goblok atuh. Bereka sebetan aing kilat bajra. Hutang pati dibayar pati kilat bajra. Hutang wirang dibayar wirang. Aing deui teh panca beraja nya. Panca beraja. Ayeuna bagian kuring ngagoler. La ilaha illallah. Ngagoler aya kuring. Heeh. Ngagoler. Aduh. Kekerepengan walah. Sing tiga. Dong nyeun pika amekeun aing goblok. Kekerepengan euy. Oh, kikituan. Heuh. Aduh, lamat pisan otakna. Nyaan anjeun oge geuning. Kilat bajra. Deuleukeun aing ka bejiga tuh. Walah. Panca beraja, panca beraja, panca beraja, panca beraja, panca beraja, woi panca beraja, walah panca beraja, siapa? Bina bina tu ini siete kebong, ngira aku jadi nak taku kau ini, ngusana. Ampun, alah. Dan jeblok atuh aing teh sudi najis teuing.